tuh, tuh. Resep ngirim tuh gitu. Resep ngirim itu gitu. Aduh. Gitu mah jempat gesek-gesek gitu. Aduh, padahal geus disusun urang teh acara teh. Padahal Padahal disuarakan karunya keur joget karek saungkeul kitu teh. Resep. Seueur keneh, sabab hiburanna sadayana yang tampil hoyong kauninga ku Bapak Bupati. Urang serius. Nah, urang bener geus bosen, ayeuna urang urang ningali. Karasan urang pintonkeun hiji-hiji. Kantenan ieu aya nu langkung tebih ti Bantarujeg, pamirsa, ti Bantarujeg ngarupikeun kesenian terbang. Nah, gitu. Urang gilir-gilir heula. Wayahna saputeran sewa, meh sadayana katampilkeun. Supados. Nah, kagarap sadayana. Mangga. Mohon ke sekedar. Sok santai, udah gini, kuat kene sok diputerkeun. Naik deui ke calon santai, sadayana. Insya Allah sadayana kesenian tampil.